Seueur beuleutna teh, Kang. Ya mun teu bebenangan pantes ka teu pelak. Oh nya nya atuh mah nya di pelak. Pelak mah abdi mah jolang atuh. Sing abdi bade marola nya. Beli ka mana? Modal. Ih, ieu ditambut ya. Goblok. Dihungkul 2 poe can sare. Aduh. Ah, saung ah 2 poe can sare. Aduh, deui mah ngaganggu. Nah, lapak mantap. Lapak mantap aing aduh. Ah, sare lah. Aduh, siga asa ningali si Uda nya keur gogoleran ah, adanya. Di jalan teh, jalan, tah kalau. Wah, buruan. Kenapa nih? Ini mana tuh? Can sare. Can sare. Kita dulur hajatan. Heuh nya. Heeh, maturan. Itu diteleponan ku urang 4 kali itu diangkat-angkat ngadon moloran di dia. Heeh, tunduh di silent HP ge. Pantesan atuh. Heeh. Oh, urang ngobrol di dia lah. Sana ngogoler sarua urang hayo di zaman kiwari sarua. Ai sia kalah kabersin. Dina batuk urang. Batuk tuh. Heeh, sugan teh bersin, pedah we sadana. Naon batuk. Nah, sugan teh bersin urang. Heeh, saha nu kawin teh dulur? Lain. Eta dulu heeh. Anu di mana? Nu di Cinaga. Cinaga. Oh. Ayo atuh mana geura kawin nyusul. Oke, kedeng 2003 urang kawin. 2003. Tanggal 3. Nya geus lewat atuh. Oh, geus lewat. Ya heueuh, ayeuna geus 2020. 2020 urang kawin. Heeh, alhamdulillah ini saya cita-cita mah. Alhamdulillah. Heeh. Ari ieu majuna ka mana? Ari maju naon? Pedah we aya kaca spion tah kanan kiri. Jiga mama helikopter gitu. Oh, aneh nya. Bagai rokok teu? Ah, iya rokok. Geus kawin can Adel? Encan. Encan? Kumpul can boga sarua deh. Aduh. Ya mah kurang ngahayal hungkul. Tunggu kumpul eta beungeut kasep bote. Alhamdulillah tiba heula ge butut. Saruana ti dinya pas nu kasep. Ti dieu masih gahari lah tuh. Ari liuk naon? Ari anu penyanyi teh ya. Apa atuh ari ari mah di urang mah sok pake ngababad. Paralon. Memer. Oh, kos kitu paralon. Dumuk. Cik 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 cik. Eta mah sok lah. Kawe di dinya orang mana? Can boga dumukan. Nah, atuh. Ah, neangan hoream ah eueuh teh anganeun. Di dinya boga eta? 20. Naon? Awewe. Itu batu. Ah, geus tong kieu wae anu urang ngurek ah. Ayo ah. Heeh. Ningali tuh. Sawah teh ngeunaheun teh ngurekaneun hungkul. Sugana meunang. Heuh tuh kontainer. Heeh. Tah, ieu tangkal kadang. Belem anu kos kieu mah alpukat teh. Hayang bu. Embung barina urang teh ngobrol. Oh, sarua atuh ari kitu. Yang ka si Abah. Si Abah sih keur parkiran. Bener, keur neangan angkot. Bah, keur parkiran. Bah, keur parkiran. Tadi garuan gitu, Bah. Nah, naon? Wah, maledog si Abah. Semangat si Abah mah gak. Iya, iya. Siga apal deh. Mana? Hah? Buka jalan apa? Mana teh? Melon. Ang, kirim calik ya. Ya, mangga. Mah ada mah. Alhamdulillah jelas. Gimana? Cek kamarana tuh. Nek ngurek teh gaduh urekna, akang gaduh teu? Tuh, urek mah aya. Mana? Tuh, Gaduh barehiji. Lagi pake genep mah. Waduh, mana? Sieur beuleutna teh, Kang. Ya, mun teu bebenangan pantes teh dipelak. Oh, nya nya atuh mah nya dipelak. Pelak mah abdi mah jolang atuh. Sing abdi bade marola nya. Bari ka mana? Modal. Ih. Ieu ditambut ya. Deng, iya deng urek teh. Ayo urang ulak teh. Iya. Ayaan ieu. Ninggal di dinya kah? Cacing nah heula apan tah aya nih cacing teh. Urang ngala cacing teh di ATM. Oh eta mah lain cacing atuh. Cincau. Iya mah. Sigana game nu zaman ayeuna teh nih. Oh, Oh. Di dinya ge sok main nya. Sum cacing. Heeh. Ah, liang Del. Mana? Dah. Ih, gede euy. Heeh, sugan 2 ton sugan. Ini mah bakal menang ya. Sok atuh ah. Nanti asup-asup. Sok kurang kieu teh. Atuh lah. Mulut kaluan maco kanu eta kanu orai kanu orai di. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo ayo. Ayo. Balik dengan ah. Goblok liang teh. Geus ah, ya urang balik ah. Ayo ah balik ah. Eueuhan wae ah. Urang can eta ngumbah mobil.